Nah didinya lah dahar. Begitu dahar poho Syekh Nawawi iya kopiahna kunyana teh digilekeun kieu tah kieu dikitukeun saeutik imah oyak kabeh kaget dia bisa jadi oyak-oyagan kieu Syekh Nawawi tenang bae deui kieu makaning dilawang nya nu ayana poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu oyak deui bae je cak jadi tuh nu mana sih nu Nawawi ye tidinya kakarak Syekh Nawawi dititah kaharep lantaran lain lalagaan di situasi kok jadi kos kieu ye disumpahlah Syekh Nawawi asli ngaranna saha nu sabenerna kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana ieu hadam ana tetunggu nama Yusuf maneh ka ditu nyingkir ya Nawawi kena di dieu ye tuh nasib aing kos kieu cek ka kieu Yusuf emang atuh hadam mah kudu kieu bae da di kakanyahoan atuh geus uhna naonan kabelah dieuna kula dititah mukakeun sejarah Syekh Nawawi saminggu henteu kula ge sarua nah loba kamaziahan lamun dicaritakeun Syekh Nawawi mah ieu masalah sahijina bae Syekh Nawawi kunjungan ke 17 negara negara Mesir, Irak, Iran termasuk di jerona Basrah, Kufah kemudian Iran, kemudian kabelah itu terus Suriah, berusaha itu Maroko, Turki, terus Yaman, terus 17 negara akan dikunjungi ku Syekh Nawawi. Anu ngabarengan Syekh Nawawi dua kiai, hiji Kiai Mansur Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang, Kiai Yusuf Mandalawangi Pandeglang. Nyanalah nu ngabarengan salah sahijina kana Syekh Nawawi. Nomor kedua Kiai Sukari, Kiai Haji Sukari. Kiai Haji Sukari eta adalah Pasir Kelapa Pandeglang, kakak daripada Kiai Samsudin. Kiai Samsudin Pandeglang Cibiuk Petir. Ieu nu ngabarengannya. Kuari ge hebatna sata di Malawangi aya dina HP cenah cek para santri-santri anu geus baroga HP-na. Kunaon? Jawara ngajongklok. Batur Haji Agus aya jawara ngajongklok ngaranna Ateng tuh kan bener kan dasar baturna Kiai Jamal mah nyaho cenah keur ngibing anu luar biasa disurakan begitu ngibing menang meureun sekitar 10 menit kurang langsung poyang ladaprak aya di dinya Mandalawangi tah Ateng saha tuh babaturan bener guys nah, iyalah dua nu ngabarengan memehna diajak ke Mesir nu mantak diajak ke Kairo lantaran Syekh Nawawi menang undangan sekup internasional di Mesir dan ulama-ulama dunia ingin mengenal Syekh Nawawi sebab karangan-karanganna telah mancanegara dibaraca ku para kiai tapi belum kenal boro-boro kiai-kiai anu boga perusahaanna bae ge sebab saat eta Syekh Nawawi manehanana ke Mesir henteu kapanggih jeung nu boga perusahaan ngan kapanggih jeung seorang kiai mufti Mesir ditambah jeung perwakilan perusahaan tapi cek Syekh Nawawi masalah nu penting manfaat nu boga perusahaan kaya raya neangan Syekh Nawawi datang ke Mekah terus bae neangan teu kapanggih-panggih ketika dituduhkeun itu tuh Syekh Nawawi teh anu ngarang teh Syekh Nawawi nanya deuk aya naon ieu deuk terima kasih bahkan deuk mere duit anu luar biasa lobana sebab teu kawadahan kudu boga perusahaan dek dikembalikan sebagian hartana Syekh Nawawi nyipres selama 40 poe embung kapanggih jeung sasaha lantaran besi dibere duit percis kos Kiai Haji Nurjaya nya nama teu daek dibere duit nya nama ku bupati ge lamun dibere leutik nya embung mun gede karak oke deh Gusti Allah jauh abad jeung Syekh Nawawi boga undangan lah
sekup internasional Kairo. Dua hadam nu tadi begitu datang ke perbatasan diuk urang engke penting bakal menghadiri musyawarah para alim ulama sedunia, dihadiri oleh kepala negara dari berbagai negara. Kieu nya Yusuf kadesya ieu jubah aing jubah mama pake kumane eta baju sia ku aing dipake engke sia ketika ditanya dititah nyambut atas nama Nawawi. Mun engke ditanya itu saha, itu adalah Yusuf hadam kula. Ih cek Yusuf kitu amat sih. Ulah kitu amat kitu wae geus. Atuh engke kumaha mun kula teter? Ulah bingung hayu we laksanakeun. Aya mama. Heueuh ge hate mah getar. Ya aing kumaha lalakona cek. Hari maneh Sukari dampingi Yusuf ketika manehanana naik panggung maneh di tukang laksanakeun ieu jubahna ieu sorbanna berangkat penting pada Isa kumpul di aula sekup internasional. Caritakeun mun ku bahasa urang pada malam ini alhamdulillah telah hadir ulama Indonesia yang karangannya telah mancanegara dan kita baca di berbagai pondok pesantren bahkan di universitas sekolah. Nah saat ini kiainya hadir di tengah-tengah kita dan kita mohon supaya menyambut bagaimana sepak terjang perjalanan beliau bisa jadi sedemikian rupa. Dengan demikian kepada Bapak Kiai Haji Nawawi At-Tanarib Al-Bantani dipersilahkan langsung Yusuf. Aduh, cek Yusuf aing kumaha bingungnya na geus sarua bae. Syekh Nawawi mah di pojok kieu. Atuh dicaritakeun nyambut biasa alhamdulillah rasa bunga malam ieu bisa bebarengan. Perlu diketahui bahwa ini asisten saya bernama Sukari dan itu yang di pojok hadam saya bernama Yusuf. Saya Nawawi seri bah bumna kikian lain betul ketika jalan nyambut anu luar biasa perjalanan Syekh Nawawi kira-kira bangsa 15 menit mentong. Wah sekian saya tidak bisa melanjutkan untuk lebih lanjut. Kondisi saya kurang fit, maka saya serahkan kepada hadam saya yang bernama Yusuf. Persilakan hadam. Hadam langsung nyambutnya. Terima kasih kepada guru saya saja. Hebat sekali lain lalagaan jadi orang asa dina sinetron. Asli mah lain lalagaan. Ia bisa dipertanggungjawabkan lain lalagaan. Ulama boga sejarah ti mimiti hamil datang ka maut datang ka kuari masih ratusan karangan anu henteu dicetak di Mesir kuno. Nah langsung Syekh Nawawi atas nama Yusuf nyana nyaritakeun ti mimiti perjalanannya atuh moal misleuh ya nyana keneh terus nyaritakeun masanten ka Jawa Timur masanten ka Purwakarta masanten ka Mekah serangan Belanda dan lain sebagainya berangkat ke tanah suci umur 15 tahun. Kemudian kapanggil jeung guru Ki Ahmad Khatib Sambas dan kiai-kiai 5 gurunyana 3 anu istimewa nu 2 na lain masalah henteu istimewa eta mah guruna guru nu lain deui terus kana nyaritakeun tentang perjalanannya ngarang sampai per detik ieu karangannya anu kitu dicetak ieu gitulah. Begitu ditanya tentang keanehan kok aneh negara yang sedang diserang oleh Belanda yang sedang morat-marit, yang sedang kesulitan apa-apa, kok bisa tumbuh seorang pujangga yang luar biasa. Nyana nyaritakeun tentang perjalanannya. Saya walaupun sedang dijajah oleh Belanda, hidup di perkampungan yang sangat kampung sekali, tetapi pikiran saya tetap pikiran internasional sebab saya mulai dari kecil beserta Allah Subhanahu wa taala. Kakalak maruring kak bulu kabeh.
Dan saya di Mekah bukan berarti tidak berjuang, terus saya berjuang. Serangan-serangan Belanda saya ikut di Indonesia. Iyalah nih teu kaharti. Teu kaharti kok nyana di Mekah nyana milu. Nah, di dialah jadi pertanyaan ulama-ulama Mesir. Jadi dia langsung ditutup, diberi hadiah secara internasional. Hanya hadiah etalah nu teu pernah dikemukakeun ku Syekh Nawawi. Mata ketika dibuat di Munjid, ieu hadiah nanti pernah dicaritakeun ku Syekh Nawawi, meureun dipikeun hadiah eta kalawan. Sebab berupa materi nya embungeun jasa nya maka bangsa materi kos kitu. Bangsa mutiara kos kitu teu hayang jasa. Meureun eta teh jutaan rupiah. Teu kacaritakeun ka mana eta hadiahna dipikeun bae geus. Masyaallah istimewa. Da ramah tamah isukna kan ieu bakalna dahar di imah Raja Mesir jeung para ulama. Sedengkeun kan atas nama kiaina Yusuf, hadam kan Nawawi. Cak Yusuf teh cak Kiai Yusuf, ai isuk ke urang panggil ramah tamah jeung para ulama. Ngaran moal diganti ngaran. Ulah tetep maneh Nawawi bae Yusuf, kula tetep Yusuf. Atuh engke kumaha lamun geus ulah kumaha hayu bae geus. Hayu bae. Datanglah Yusuf peuting ramah tamah anu luar biasa di Mesir. Disambut nu diciuman leungeunna nyana. Syekh Nawawi mana kieu bae teu hadam. Cak Yusuf ieu aing kurang jadi kos kieu. Dipeluk, diciuman, wah Nawawi, wah haju didiukeun ge di kasur saat eta Nawawi nama dilawang di ditu. Nya ngiceupan Yusuf. Teh kiai ku tawadu teh. Mun Ki Nurjaya, awas ya hilik. Hilik, ieu mik nu aing ya. Aduh, Ki Jamal deket ki awas nyingkir. Geus ieu mah forum nu aing. Tapi Masya Allah Syekh Nawawi cerita katawaduan anu luar biasa. Nah didinya lah dahar. Begitu dahar poho Syekh Nawawi. Iya kopiahna kunyana teh digilekeun kieu tah kieu dikitukeun saeutik. Imah oyak. Kabeh kaget. Dia bisa jadi oyak-oyagan kieu. Syekh Nawawi tenang bae deui kieu, makanya dilawang nya nu mayana. Poho deui bae digoyangkeun deui ka dieu oyak deui bae. Ye cak di ditu nu mana sih nu Nawawi ye. Tidinya kakarak Syekh Nawawi dititah ka hareup lantaran lain lalagaan di situasi. Kok jadi kos kieu ye? Disumpahlah Syekh Nawawi. Asli ngaranna saha nu sabenerna? Kakarak kulantaran disumpah nyana kakarak bubuka ana Nawawi cek kana. Ayo hadam anak. Tunggu nama Yusuf maneh ka ditu nyingkir. Ya Nawawi kena di dieu ya. Tuh nasib aing kos kieu cek ka Kiai Yusuf. Emang atuh hadam mah kudu kieu bae. Na di kakanya hon atuh geus uhna naonan. Jubah ya pake mama ya. Tidinya lah kakaraknya nyaritakeun ramah tamah bari dahar. Bari nyaritakeun tentang perjalanan nu aslina dibukukeunlah di Mesir di Al Azhar Kairo keistimewaan Syekh Nawawi. Nyana ditanya selanjutnya bakal kemana saya akan kunjungan ke 17 negara. Etalah memeh ngarang tafsir Munir. Nyana hayang nyaho negara-negara anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Selesai ramah tamah pamit isukna bebeja nyana kanu duaan Yusuf Sukari maneh tunggu di Mesir di dieu kula bakal kunjungan ke 17 negara hanya 5 hari. Hah? Dek naik naon? Ulah nanya ke naik naon? Pokoknya 5 poe kula kunjungan ke 17 negara. Maneh cicing di dieu. Lain gitu. Atuh sakalian we ajak. Aya di Mekah ka dieu diajak, aya di dieu ditinggalkeun sakieu. Gitu amat sih. Batal maneh lantaran maneh teu bisa nyumputkeun rahasia. Ketika teu bisa nyumputkeun rahasia maka jadi batal.
awal rencana dek diajak tetep kulantaran teu bisa nutupan rahasia maneh ditinggalkeun heula di Mesir selama 5 poe. Berangkatlah Syekh Nawawi dalam 5 hari ke 17 negara. Lalakonna kumaha? Nyana tawasul ka Buyut Mansur. Begitu tawasul ka Buyut Mansur ngawujudlah mau. Geus Syekh Nawawi berangkat ti Mesir ka Baghdad, ka Irak, ka Kufah, ka Basrah, ka Iran, Turki, Yaman, Maroko, terus Afghanistan dan 17 negara. Bari kapanggih jeung kiai-kiai kelas internasional, berikutna kapanggih jeung kepala-kepala negara raja saat eta hanya 5 hari, tapi mun dilalakonkeun seperti nu satahun. Datanglah 5 poe deui kadinya ka Yusuf, Kiai Haji Yusuf jeung Kiai Haji Sukari bari mawa data pertemuan teu ngabejakeun nyana naik maung. Nyana ngabejakeun naik maung teh ka Kiai Samsudin adik daripada Kiai Sukari nu aya di Cibiu Petir. Waktu eta meunang narima berita kos kitu ketika umurna manehanana 60 tahun. Carita nyana nyaritakeun umur 95 tahun, tahunan nyana deuk maot. Cacak-cacak eueuh Kiai Samsudin Petir eueuh nyahueun lalakon Syekh Nawawi Tanara anu luar biasa. Kitulah Syekh Nawawi nu mantak nyana nyaritakeun sir